kedah bias warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal arda was samawati al-karim alladzi yaqbalu at-taubat an ibadihi wa ya'fu an sayyi'at. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah alladzi khassa ibadahu bil karamat. Wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana wa maulana Muhammad wa maulana Muhammad sahibul mu'jizat sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyati tahirat amma ba'du. Allah Ta'ala fi ayatihil karimat wa hiya aqramul mu'jizat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Alladzina huwa syida walal kufar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasulun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil wa kadzalika qala nabiyuna wa habibuna wa safi'una wa maulana Muhammad innama buistu liutamima makarimal akhlaqal hadis. Wa kadzalika qala hujjatul islam fi kitabihi wal mu'minu wa in alas darjatuhu wa rtafa'as manjilatuhu wa kana min jumlatil awliya la tasqutu alaihi al ibadatul mafrudatu fil qur'ani wa sunnati illa hadratil kiram, para alim wal ulama, para zuhama, khusus nyanyakeun kehormatan kanu mulia sepuh pribados Abah Haji Banhawi jeung sadaya para kesepuhan anu parantos hadir sasarengan anu sami-sami kusim pribados sangat dicintai sangat disuhunkeun jiat pangdoana. Doakeun kurang sadaya para sesepuh urang mudah-mudahan sadayana selalu dan selalu sehat jasmani sehat rohani amin. Allah berkahkan ilmuna amin. Allah berkahkan rezekina amin. Allah berkahkan umurnya tambah istiqomah di jalan Allah amin ya Allah ya Rabbal. Kasanggakeun kehormatan kasadaya para aparatur pemerintah sipil non sipil bila khusus Bapak Lurah manawi aya anu sami-sami kusim kepada sangat dicintai Bapak panitia penyelenggara Maulid Nabi beserta sadaya para seksi, para kru, bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, para pemudi, para santrin wa santriyat azakumullah, para wali sagaya
Satanya pribados ngalanjutkeun naon anu bade dicaritakeun ti payun nyuhunkeun dihapunten patali ningali kondisi badan saresna mah kurang pati sehat para sadaya. Sekitar aya 15 acara pribados ngengsel nembege ka 4 acara kapenting ayeuna para sadaya. Patali dikesakeun ka Allah pribados kena udur kusah itu nyuhunkeun doa ka para sadaya bil khusus ka sadaya para kesepuhan, mudah-mudahan dipandang sehat jasmani sehat rohani amin. Mudah-mudahan kajian penting ayeuna anu bakal dikaji kurang wabarengan sing aya hikmah faedahna amin, aya manfaatna amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat azakumullah, lamun urang ningali eta ayat teh kabagi dua sami sapertikeun surat. Aya nu dingaranan ayat bangsa Makkiyah, aya nu dingaranan ayat bangsa Madaniyah. Ari ayat nu dingaranan Makkiyah nuzilat qoblal hijrah, artina ayat diturunkeun ku Allah samewe hijrah Kangjeng Rasul ka Madinah. Anu kadua aya ayat bangsa Madaniyah, artina nuzilat ba'dal hijrah, turunna ayat setelah Kangjeng Nabi hijrah ka Madinah. Hubunganana sareng maulidan para sadaya, historis di ayat latar belakang cek bahasa santri anu di dalamna ayat yang kaduan asbab nuzul ingdal mufassirin bi riwayat, sabab turunna ayat ke alam dunia anu dikomentar ku ulama ahli tafsir diambil dari jalur riwayat. Diriwayatkan pada masa harita turun di ayat sabada terjadi suluh Hudaybiyah di Mekah, di Madinah punten, di Madinah bil khusus masyarakat pro dan kontra terjadi, terutama sekali nu dipimpin nyata kutiru oknum edan, salah satuna Abdullah bin Ubay bin Salul, membawahi 300 kurang lebih balad-baladnya. Mereka punya pendapat bahwa Muhammad putra Ki Abdullah itu lain nabi apalagi rasul, tapi hanya seorang ahli syair, ahli nyanyi. Di satu pihak masyarakat muslim punya pendapat bahwa Muhammad putra Ki Abdullah pangkatna double, ya nabi ya utusan Allah subhanahu. Jadi pro jeung kontra terjadi. Aya anu ngomongkeun nabi jeung rasul, aya anu ngomongkeun Muhammad teh seorang ahli syair penyanyi. Dalam posisi pro dan kontra bikin ngabeberes kasus tersebut, Allah nurunkeun ayatna dalam surat Al-Fatah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi nadi murang di kukaroretnya pangkoret-koretna jalma tinu koret di mana disebut junjunan orang tilok daek membaca sholawat. Itu pangkoret-koretna tinu jalma anu koret. Sakali deui
Muhammadur Rasulullah. Gitu. Dong odol. Lamun dipencet kekarak ngolol. Lamun diomongan kekarak teriak sallallahu alaihi. Artinya bahwa Muhammad putra Ki Abdullah pangkatna ya Nabi ya utusan Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan turun ayat tersebut para sepuh sadaya sanes bae urang Madinah, urang Mekah, Jazirah Saudi Arabia, satung kebing langit satang kareking jagat sadaya tasa maklum paham bahwa Muhammad putra Ki Abdullah anu disangka seorang penyanyi ternyata pangkatnya double ya Nabi ya utusan Allah subhanahu. Nah itu para sadaya, dari 124.000 para nabi, 313 para utusan, 25 nabi merangkap rasul yang tercantum dalam Al-Quran, 5 ulul azmi yang mendapat gelar asyraful anbiya wal mursalin, pangmulia-muliana tina sadaya para nabi, pangmulia-muliana tina sadaya para utusan hanyalah junjungan urang sadaya. Tadi bikin pangkat anu sakitu mulia ka nabi nu sanes, ka rasul nu sanes hanyalah ka nabi urang habibuna wa safi'una wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya naon ya latar belakangna sehingga ieu pangkat begitu mulia cuma disanggakeun ka junjunan? Mangga urang kolepetkeun sejarahna, mudah-mudahan aya manfaatna insyaallah. Itu pada sepuh sadaya. Pertama, ternyata dari bahan baku anu beda. Dina kitab Madarijus Su'ud Syekh Nawawi Atanara nyaritakeun 50.000 tahun sameme Allah nyiptakeun langit jeung eusina, bumi jeung eusina, bahasana aflak para sadaya. Allah Ta'ala partos nyiptakeun bahan baku junjunan urang sadaya tina cahaya. Cahaya tersebut ku Allah dibagi opat, dipecah serat aya opat pecahan. Pecahan anu nomor kaopat dibagi deui. Nah, tina pecahan tersebut aya anu ciptakeun caang napanan poe, itu mangrupakeun pecahan tina cahaya junjunan. Aya anu jadikeun caangna bulan purnama, nu dijadikeun aras jeung sajabina, bahkan termasuk cacaan paningali urang sejauh mata memandang. Urang bisa ngabuktikeun jeung bisa ngabedakeun mata urang ieu teh merupakan sebagian pecahan daripada cacahan cahaya junjunan. Subhanallah, gila para sadaya. Niti wanci nu mustari ninggang masa anu lugina setelah Allah nyiptakeun beberapa bagian. Allah nyiptakeun Nabi Allah Adam alaihi, cek Allah dam aing nitipkeun cahaya bahan baku Nabi akhir zaman, Rasul akhir zaman, dititipkeun ka Allah ka Nabi Adam, disimpan di antara dua walikatna Nabi Adam, di mana Nabi Adam berdiri di sawarga, masyarakat sawarga ngajajar lapisan ribuan karena takdim wa takrim ngamuliakeun kana bahan baku cahaya junjunan. Subhanallah. Tuh para sepuh sadaya, tina walikat dipindahkeun kana taran Nabi Adam, di mana berdiri Nabi Adam di payudana jajar ribuan malaikat para sadaya takdiman wa takriman. Ada mengadua kalau ya Allah ya Rabb abdi nyen candak
cahaya bahan baku Nabi akhir zaman tapi abdi teu ningali, coba pang pindahkeun dina posisi anu abdi tiasa ningali. Ijabahlah tak Allah dipindahkeun cahaya junjunan bahan baku junjunan karena pas curugna Nabi Adam alaihi ulama ahli tadkirah diambil istinbat dalilna di mana-mana orang ngalaksanakeun salat pas tahiyat awal tahiyatus saniyah tepat pisan dina kalimah tauhid asyhadu alla ilaha illallah tetepan curug esok diangkatlah telur para sadaya diangkatlah curug sunah hukumnya. Para ulama ahli fuqaha punya argumentasi masing-masing, alasan masing-masing. Aya diangkat curug teh anu digoyang terus digoyang-goyang ti mulai diangkat digoyang eureun-eureun ke nalika rek uluk salat. Aya oge anu teu diangkat para sadaya. Hiji waktos pribades pernah salat di daerah Menes. Mau dibejakeun kampung nama Bisaya Barayana di dieu. Rek jarah kula caritana ka mertua kalmarum almarhumah apa Haji Ahmad Damamini bin Buya Khalil Paniis mampir ke hiji kampung. Ilu salat tah di masjid, begitu salat pas tahiyat eta curug diangkat diapungkeun, digoyang. Cek aing ku ante ki urang dieu sakal digoyang sadala. Hayang nanya bae. Beres salat ditanya ke Haji ulah kabalik ulah yang nanya eta curug diangkat digoyang kumaha maksudna. Ieu cenah Haji Allah eta teu cicing di satu tempat bisa goyang kali itu. Subhanallah. Cek aing nya buat ngomongkeun bisa goyang tadi itu. Nganisbatkan doang si Inul bae dusun eta pengalaman sudah cukup di Menes barang ka Mekah di haram di bedroom rental di lantai dasar salat berjamaah pas dina salat ngarendeng jeung urang Mesir jangkung badak pas dina tahiyat diangkat digoyang cek aing kurang Menes di dia. Waalaikumsalam langsung pribados nyapa tah ka urang Menes ka urang Mesir cek terus assalamualaikumul haz cek malana waalaikumsalamul haz min aina anta urang mana sia pribados cek sarana jawab ana min Mesir urang Mesir dijawab ditanya naon jawab kata curug diangkat digoyang dan digoyang bahasana sopan itu mah Allah eta teu cicing dina satu derajat bisa ka dieu bisa ka ditu teu ngomongkeun goyang teu kacarowang Menes parsadaya ditanya ku sim kuring inta naon madhabna cek manehna anak madhabna Hanafi paham ti harita di mana-mana Hanafi salat pas dina tahiyat diangkat curug digoyang tereureun para sadaya itu sebagian paham Hanafi tapi sampai mah lamun diangkat surugna digoyang dan digoyang teu ngabatalkeun makana salat ngan aya nu hukuman makruh para sadaya nu matak diangkat curugna sunah doyongkeun ka katuhu jeung sunah ditingali tah curug teh pelepaheunana lamun katingali sanjan teu katingali dong ibu-ibu pan katutupan kungkena tetap sunah diangkat curugna condongkeun ka palikatu itu tingalikeun tempatna telebahna itu hukumna sunah alhamdulillah tah ieu ngaji muldan simpun menang ngaji curug atuh kitu aya mangpaatan para sadaya saterasna eta cahaya junjunan anu aya dina curug Nabi Allah Adam alaihissalam disalurkeun langsung nyata ka Siti Hawa blus nyalu eta Siti Hawa geulisna kawanti-wanti indahna kabina bina kulung manjung
bercahaya. Naon sabab bahan baku cahaya Nabi akhir zaman tos aya dina rahimna. Aya orok kelak nanti bakal jadi nabi. Borosok orok di Siti Hawa dititipan tah cahaya tersebut bahan baku seret. Orok tersebut anu ketitipan bahan baku Nabi akhir zaman kelak nanti bakal rumah tangga, bakal ngalahirkan anak, bakal di Rasul dititipkan terus tutap titip. Dititipkan ka Nabi Allah ganti ka Rasul, Rasul ka Nabi, Nabi ka Rasul itu bergunta dan berganti, dimulai Nabi Adam bergunta dan berganti. Pada akhirnya dititipkan kalau ke hamba Allah anu soleh Said Abdullah, langsung disalurkan ke hamba Allah anu soleha Nyi Aminah gubrak kalam duanya, lahir tetap cabang baitnya dinamian lewat ilham kalawan ku eyangna kalawan Nabi anu mulia Nabiuna wa Habibuna wa Safiuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam jenengan Muhammad para sepuh gitu. Numantak lamun kurang ditaliti bahan baku junjunan teh tacan pernah dititipkeun kalau kajal makabir fasikin munafikin mutakabir ka Nabi ka Rasul ka Nabi. Dina debat teh panicaritakeun al jannatu wa na'imuha sa'lul lima yusalli wa yusallimu wa yubarik alaih. Yo sasangan ngaji mulut lima hafidhol ilahu karamatan li Muhammad abahul amjad sonan li ismihi taraku sipaha palam yusibum minadamin wa ila abi wa ummi. Apal teh kanyawan yang berarti urang ditilok buludan rasana. Apalkeun ge menang gajaran alhamdulillah karena nyaritakan sejarah Kangjeng Rasul. Sakali yuk bareng lamun teu apal mimitina asal bisa ujungna bae. Hafidhol ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjad hasonan li ismi taraku sipaha palam yusibum minadamin wa ila abi wa ummi. Hafidhol ilah dijaga rapih ku Gusti Allah bahan baku junjunan orang sadaya tacan pernah dititipkan kalau kajal makabir fasikin munafikin mutakabir ning sajabina itu dijaga rapih ti Nabi ka Rasul ti Rasul ka Nabi lahir kajal soleh soleh ubar lahir ke alam dunia subhanallah bahan baku anu beda pada sadaya munasabah dari 124.000 para nabi 313 para utusan 25 nabi merangkap rasul 5 ulul azmi yang mendapat gelar asraful anbiya pangmulia mulia nanti sadaya para nabi pangmulia mulia nanti sadaya para utusan hanyalah junjunan urang alhamdulillah. Beda bahan bakuna para sepuh sadaya gitu sehingga bener-bener jaga rapih ke Allah Ta'ala ku sababna kitu munasabah urang sadaya sing cinta karena kelahiran amin sing semangat ngayakeun peringatan kelahiran amin
karena jalma anu sumanget maulidan, karena jalma anu mahabah ngayakeun maulidan, insyaallah kabah dituna bakal diberi oleh-oleh sawarga. Alhamdulillah. Cek sama haji ngeunah bae tah ngomong. Nah, balas mutip salah satu pangandika ulama ahli sufi ngarana Imam Sirri, sandina Imam Ahmad bin Hambali, anjeunna ulama ahli sufiah, bahkan termasuk ru'usul sufiah, kepala nanti ulama ahli sufi para sadaya. Nukil salah satu barisan lafaz cek Imam Sirri, man qasada maudian yuqra'u fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad utiya radatan min riyadil jinnah li'annahu ma qasada dalikal mawadi illa li mahabbatihi. Itu sahajalma anu sejak berangkat di kampung halaman timah masing-masing rek ngahadiran maulidan, datang ka masuk ka mushola nu saking pohara tohagana ngampar kumpul hempak merbayaksa lungu simpu penuh dengan rasa tawadu khusuk ngupikeun maulidan gitu Pak. Jalma nu geus meunang topik jeung hidayah mah datang ka dieu teh bener-bener khusuk rek ngadengkeun muludan. Jadi datang ka dieu semata-mata ta'zim ka Rasul, takrim ka Rasul, hayang ngupikeun sejarah kelahiran. Alhamdulillah, ieu manusia pilihan para sadaya. Karena teu pati saeutik loba ngaranna jalma datang ka dieu teh lain ngadengkeun nyimak maulidan, hanya ngenumpang sare wungkul. Betul apa betul? Eta jalma anu kitu teh para sadaya apal karena nikmatna ngadengkeun maulidan. Di mana-mana jalma datang, di saban ampian, di saban kampung, di saban halaman, kayak di tempat tersebut dibaca kasidah Kangjeng Nabi, dimulai nyartakeun netes na Kangjeng Nabi, lahir Kangjeng Nabi, berjuang Kangjeng Nabi, sehingga wafatna Kangjeng Nabi dicacah karaya persadaya, didengkeun, disimak, diregepeun. Cek Imam Sirri, pakon utiya raudatan min riyadil jinan, jalma nu eta kelana nanti nalika balik akhirat bakal diberi patamanan surga. Alhamdulillah. Jadi simpulnya di mana-mana jalma hadir maulidan ngaregepeun ngadengkeun sejarah maulidan, insyaallah eta jalma bakal diberi surga. Allah amin ya Allah ya Rabbal. Tuh kitu para sadaya nu mantak urang bahas raraunan sejarahna. Al jannatu wa na'imuha sa'adul liman yusalli wa yusallimu wa yubarik alaihi ya Rabbi bil Mustafa adik seperti lana ya Rabbi bil Mustafa nun Gusti pangeran Simabi
bil Mustafa kalawan numpang beken tawasul ka Nabi Gusti anu terpilih balik makosidana pandukeun sakabeh maksud kami makosid jamak lapadan ge makosid ya Allah ya mudah-mudahan berkah maulid Nabi kami diberkahkan rezeki kami amin dihasilkan tujuan kami amin anak-anak kami anak berbelajar sing dihasilkan sing pasal terbuka dina ngaji belajar amin kami nu berusaha mudah-mudahan diberkahkan usahana kanggo bekal ibadah kanggo ongkos ka Mekah kanggo meuli imah kanggo sodako ya Allah ya Rabb ku barokahna maulid Nabi mudah-mudahan anu dagang sing barokah dagangna patani sing hasil muncekil tatanina para ulama sing tambah-tambah berkah ilmuna mudah-mudahan para donatur anu patuh sumbang mudah-mudahan dihasilkeun usahana dibarokahkeun usahana berkana maulid Nabi amin ya Allah ya Rabbal tawasul para sadaya tawasul lumantak aya keneh di zaman ayeuna jalma anu ngabidahkeun tawasulan sami ngabidahkeun maulidan aya keneh jalma anu ngabidahkeun maulidan aya keneh jalma anu ngabidahkeun tawasulan bejana tawasul teh ukti Rasulullah eta jalma anu ngomong kitu jalma anu tacan pernah ngaji para sadaya nah sebab karena tawasul pertama adalah ajaran yang diajarkan ku kami Rasul eta teh tawasul baik urang tingali hiji waktu ibadah dongkak ka Paniis ningalian kitab Abah Holil wajar sarah ketemu sarah aya kitab nyemplet di hiji leutik para sadaya Simkuring kohin kita beda amat sarah ketemu sarah ayat nyempret ini bawa kita belahi dicana ke kitab kan kebetan pertama yang ngaran Al-Haq Al-Mustahik Ahmad Damamini bin Abu Yahwal ada hadiah min Abu Yadaman Huri Cikadun kita gorenganan pemberi Abu Yadaman Cikadun waktu sekadimkah dibuka kita nami kitabna Durur Rosaniyah ala Roti Wahabiyah tertarik dengan judul dibuka terus dimutanah ke pribadi suara sadaya sila eta kitab nyaritakan tentang dalil tawasul debat antar ahli sunnah wal jamaah debatan jeung orang-orang kaum Wahabi kitabna leutik Durur Rosaniyah ala Roti Wahabiyah dikaji di Budak Sandi dijamiahkan di bapak-bapak alhamdulillah sehingga paham naon isi kandungan ke kita ternyata yang terkembang tawasul para sadaya loba di zaman ayeuna zaman ngabidahkeun tawasulan betul apa betul mualakeun di sandi-sandi orang sandi salapi man anu rupa jasa ngabidahkeun tawasulan ngabidahkeun marhabaan ngabidahkeun maulidan hampir rata-rata tina santri-santri modern molekeun santri salafi mah molekeun anu sok ngabidahkeun teh lolobana di kalangan-kalangan santri-santri modern gitu para sadaya karena diajar di salafi mah marhabat diajarkeun asroton saja binasim tudor diajarkeun maulidan diajarkeun ku guru-guruna karena maulidan di dalam tawasulan itu ada hiji kisah dongeng cekurangna anu ngandung dalil sadaya Kangjeng Nabi teh kedatangan tamu kedatangan sahabat lolong sahabat teh ningali datang ke Rasul assalamualaikum cek Rasul waalaikumsalam enak minta ke dia cek Rasul abdi teh rek minang sarek ke Kangjeng rek nyukeun doa abdi depan lolong teu ningali hayang ningali Kangjeng cek Kangjeng oh jenang sia hayang ningali sugan bae geus ningali mah abdi teh berjuang ilu perang jeung Kangjeng
cekan ini dosa karena lalu lah. Nah, di parentah kita udah patawada bahasana udahu lalu tah si sahabat ya tak ulama ahli tadkirah di kalangan ulama ahli utama di mana-mana orang rek nyandak ilmu ijazah bahasana tabaruk bahasana di mana-mana orang tabaruk ilmu rek nyandak ilmu di guru-guru orang maka sunah sampai tabaruk teh sunah ngalalu gitu para sadaya tarusan ini mah berbalas ke ngaji di Cisandri bahwa di Cidahu teh aya ijazah umum tilu hiji Bahar, hiji Nawawi, hiji Nasor berangkat kami ke Cisandri langsung tabaruk ijazah kami sepuh bahwa di Cidahu sunah guru belah gitu para sadaya terus kalau kali berbalas tabaruk di ijazah Toreko jaya kasih tahu bahwa gitu akhirnya itu si jaya kayak jaya komunis bahwa di Cigane baru jaya Toreko Kodiliyah Wadah Sabadiyah gitu di samping Toreko Sadiliyah dari Cidahu kemudian kembali di jaya itu Toreko Satoliyah Persata Baru kemana Abah Yai Hasan di mana di Cirebon di daerah Bedak Kerap persadaya. Lamun orang yang katakan tentang Satoliyah pribados ingat karena sejarah di Panegang kurang di Panegang ayat wali Allah subhanallah sehingga dengan barokah wali tersebut Panegang teh jadi barokah persadaya. Kata-kata semboyana warisan tianjeuna mana tah kacung kaun-aun poncar kajana pia maskur kata semboyana diantaranya cek ulama 1.000.000 santri 1.000 ulama itu kata-kata pujian 1.000.000 santri 1.000 ulama orang Panegang mah kekarep lahir geus jadi pakatna santri alhamdulillah tah itu barisan sahanu jadi kata-kata semboyan nanti sah tiwalillah nu aya simpeun ngaranna Syekh Karan boga minantu ngaranna Syekh Rako eta teh para sadaya minangka nama penjagana Gunung Karang lumatak urang Panegang mah oyana sing loba kenjara kasimpeun ka Syekh Rako ka Syekh Karan wali penjaga Panegang para sadaya boga santri anu maju ngaranna Syekh Mansurin Cikadut bertepatan pada tahun 1500 pada tahun 1500 sekian nah eta Syekh Mansur teh pernah guru ka Syekh Karan jadi riwayatna wallahu alam kurang lebih sekitar 1752 jadi riwayatnya Syekh Mansur kita belajar di Syekh Karan nyandak sana ke Toreko Satoliyah saya gitu sehingga alhamdulillah barokahna Syekh Karan Syekh Rako Panegang teh jadi barokah alhamdulillah kasebut kama mana yen Panegang teh kota santri yen Panegang teh kota ulama itu barokah nawali alhamdulillah itu para sepuh sadaya di mana-mana orang anak ilmu ti gururan maka orang sunnah ngalaluan punten supaya orang ngaji teh bebenangan berbada serta nyampe dan pilih balik ngamal ke mangga di ngaranna nyata doa tawasul anu bade dicaritakeun sahabat teh anu lolong buta datang ka Rasul minta doa diberi doa ke Rasul doa tawasul sahabat ya gerak tadi kapayun jeung seber suduna tali lugu simpuh penuh dengan rasa tawar emok cabok lalu ewe lamun laki mah lugu sila di hadapan guru tak persadaya di Rasul urutan Allahumma inni as'aluka wa tawajabi nabikal karim Nabi rahmati ya Muhammadu inni atawajubika ila rabbika liyaqdiya jami' hajati
wa yashfi marodi ya arhamar rahimin. Itu tawasul langsung dijajahan ke Rasul pada saya. Artinya Allahumma nun Gusti pangeran simami ini as'aluka simami nyuhunkeun ka Gusti Allah wa tawajahu simami tawasul mana tawasul wa tawajahu bi nabi karim abdi tawasul ka nabi Gusti anu mulia nabi rahmati nabi tukang rahmat ya Muhammad dengan Muhammad karena jeung nabi diutus kala kala dunya sapaket mau rahmat sahida wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nabi rahmati ya Muhammad ini atau jauhika ila rabbika siwa bi tawasul bika kanjeng Rasul numpangkeun abdi teh ka Rasul minang saraya abdi teh ka Rasul kitu karena geus jelas lumata ka Rasul minang sarayana Rasul mah jalma anu maksum dijaga diraksatina dosa dijamin asup surga doana dijabah hayang naon cek Rasul liyak dia jamiah hajati hayang dicumpon dina sakabeh pangabutuh si babi naon teu pangabutuhna bejakeun kurang ka Allah ya Allah ya Rabb bla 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 itu engke wayasbi marodi hayang cager dina sakabeh penyakit ya arhamar rahimin. Itulah doa tawasul. Jadi lain bidah karena anu pertama ngajajahkeun doa tawasul teh Kangjeng Rasul farsadaya jadi lain bidah oh di Rasulna justru orang yang pertama mengijajahkan doa tawasul adalah Rasulullah sallallahu alaihi supaya bisa ngamalkeun mangga dina di mulut teh balik aya bebenangan menang-menang doa tawasul insan diuturkan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka wa tawajjahu binabikal karim nabiyur rahmati ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbika liyaqdiya jami' hajati wa yashfi marodi ya arhamar rahimin. Apal teu jadi sholat kitu angel katimu gancang kapok bener teu yo balikan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ini as'aluka wa tawajjahu binabikal karim nabi rahmati ya Muhammadu ini atawajjahu bika ila rabbika liyaqdiya jami' hajati. Sebut maksud dan kayak para sadinya liyaqdiya jami' hajati bla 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 bla. Insyaallah jalma tukang maca doa tawasul bakal barokah rezeki nami, bakal hasil tujuan nami, bakal syukur makmur rezeki nami, bakal tamat berkah ilmu nami. Ya Allah ya Rabbal nah etalah cuan tinggal tawasul ka Rasul numpang ke ka Rasul sekali deui. Allahumma inni as'aluka wa tawajjahu binabikal karim nabi rahmati ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbika liyaqdiya jami' hajati wa yashfi marodi ya arhamar rahimin. Apal teu dibantuan teko HP karena ya HP minangka memvideokeun disetel ulang bisa peringatan Maulid Nabi di kampung Sahayu diklik plek klik bakal muncul maulidan karena ayeuna teh keur diasup karena TikTok. Coba eta HP ulah ngeun dipake teu puguh pada sadaya karena eta HP aya manfaatan aya mafsadatan. Betul apa betul? Dipakai ngaji HP aya manfaatan tapi lamun dipakai bohong. Betul teu?
eta mah manfaatan lamandak eta HP teh lamun ningali bawa HP eta teh alat jajahan Yahudi pada sadaya naon dina HP segala ya dipake ngaji aya rek dipake naon we aya rek dipake ngelit nu salah jol we jalma geus teu make calana aja betul terus ati lobana lamun salah ngomen HP-na rumah tangga acak-acakan gara-gara HP betul perselingkuhan merajalela gara-gara HP betul itulah HP apa saja ulah awas hati-hati aya kene jalma anu ayeuna gara-gara HP ari ceuri ngadengikeun ngaji ieu ari leungeun eujeung matang semolototan HP tuh di jero jalma bernadapan ai ceuri mah ngadenge ari lewat pengeras suara ari matang molototan HP betul apa betul dipoto ayeuna cepret dikirimkeun kana ka Bogor dibuka ke Bogorna mulai masuk ke WA cek Bogorna mama lagi di mana pan orok kori masuk itu pada sadaya canggih kawin geus ngomongna aa jeung mamah bae betul apa betul nanya pan mamah lagi di mana lagi pengajian mauludan di mana di kampung Sahayu siapa kiainya dipoto yang usia tetap pada saya karena dipoto cepet dikirim ke usia karena kabogosia dibuka pray HP nanti oh jika bogor itu mah kiai yang lagi viral di HP yang ada TikToknya yang punya masjid Jenal Mutakin maka lamun yang dipoto usia dikirim ke kabogosia sarua dina ini neuleuh jalma nu bobogohan betul apa betul anu ada siapa dipake ku kolot emang patah tapi dipake ku jalma dan SD acan anak-anak kurang atau SD lain dipake manfaat lolobana dipake bobogohan betul apa betul awas sampai lain nama yang manfaat di HP ya tinggal klik perlihatan maulid Nabi di kampung Sahayu klik seret begitu agar bakal muncul nah pohon tadi teh urang maca doa tawasul tinggal ngadengikeun we karena aya dina HP alhamdulillah itu para sepuh sadaya ya diamalkeun tak ku sahabat diamalkeun setiap tak salat 7 kali menang 7 poe sami ubahana datang di Rasul ya Rasul alhamdulillah abdi teh sehat dina lorong cager pecakna kalau saya hebat mantap dina jumlah doa mustajabah itulah doa tawasul di mana-mana jalma tawasul berarti jalma ke tawasul ka Rasul jadi tawasul lain bid'ah. Orang yang pertama mengijazahkan doa tawasul adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi amal kedege supaya ayat sanadan muncul sempur ada cukup pangtalimakeun supaya sanadan ya masal jamaah aja tuku mangga qabil doa alhamdulillah ya masal jamaah aja tuku mangga qabil doa alhamdulillah kaya sanadan karena al-isnad bin nadir sanadnya sebagian daripada agama supaya nyambung anu kayak Rasulullah Sallallahu Alaihi mulut teh tawasulan oleh saya aya jalma anu ngabidahkeun tawasul sareng ngabidahkeun muludan jauh weh panika Syekh Nawawi dina kitab tafsir Munir Syekh Nawawi paman za'ama anau yasilu ila ridallahi ta'ala bighairi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wasitatan wa wasilatan faqad aku wa khabasani dia tafsir Nawawi di kedua persen barang siapa jalma punya prasangka yang menang ridha Allah subhanallah lamun jalma geus menang ridha Allah bahagia hirupna
yang puasa isuk ngabubur sore nganggur di rakap teh tapi menang di dalam waya buka pengen waya tapi saya jangan puasa di juru di Pantongmalaya di tengah iman si jamrong di kolong Senin jangan kandang repetan tapi lamun kemenang ridha Allah ya Allah ya Rabbi sulit betul apa betul mengangkat tangan ridha Allah itu kalau mana ujung naksabanya ilahi anta maksudi waridoka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka dan Gusti pangeran sibadi anta maksudi Gusti teh anu dimaksud Gusti babi itu anta maksudi waridoka matlubi kaduan Gusti anu selalu ditekan Gusti babi a'tini mahabbataka Gusti pacan si babi jangan manu cinta ka Gusti wa ma'rifatah yang ma'rifat ka Gusti lamun cinta ka Gusti ma'rifat ka Gusti insyaallah bisa bakal zaman wasilin jamun nyambung deket ka Allah alhamdulillah itulah para saya eta mah ilai anta maksudi keur ngomongkeun naksabadia di ujung satoria ilai anta ma'budi bener sakitu lamun naksabani wa ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi lamun satoli mah ilahi anta ma'budi wa ridhoka matlubi adini mahabbataka wa ma'rifat hayang menang ridho Allah subhanahu ya Allah ya Allah cek Syekh Nawawi sajalma anu punya prasangka mereka yang menang ridho Allah bigeri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasitatan wa wasilatan tapi Rasulullah dijadikan cukar lantaran mereka ngabilahkeun tawasulan mereka ngabilahkeun maulidan ngalarang maulidan kumaha jalan menurut itu cek saya nawi pakotul aku maka hilang akal poloan pada saya cek saya nawi ulang timbul kan natijah bahasa santri di mana-mana jalan itu ngabidahkeun tentang maulidan ngabidahkeun tentang tawasulan maka faqad laku eta jalma ciri teu boga polo di mana-mana di sahayu di panelan pada umumna aya kene aliran golongan jalma dulu baraya anu ngalarang muludan ngadu ngabidahkeun muludan eta maka jalma ciri teu boga polo teu boga poloan tasita di mana-mana jalma ngabidahkeun muludan ngabidahkeun tawasulan cek Syekh Nawawi eta jalma ciri jalma teu boga kurang beras teu boga poloan nah nu mantap poloan para sadaya heuh ya kali itu urang bisa sholat lantaran aya Rasul urang bisa ngaji lantaran aya Rasul urang bisa berangkat haji sabab aya Rasul urang dagang sah cek agama aya Rasul nikah urang sah cek agama aya Rasul anak soleh-soleh aya Rasul sakabehna sababna aya Rasul sehingga urang teh tepat jeung aturan lantaran sababna aya Rasul alhamdulillah nu mandak lamun jalma nalika mulan teu saperek perkacan teu ilmu mulan komo sampe ngabidahkeun maulidan eta jaga ciri jalma teu boga poloan gitu para sadaya nu mandak terus ngajak ka dulu sadaya yuk urang ngaramekeun peringatan maulidan takdiman wa takdiman supaya tambah medok cinta kajunjungan alhamdulillah karena ingat mutip satu pangandikan Rasul adibu auladaku ala hubbi salasi khisolin ala hubbi nabikum wa hubbi alihi wa hubbi qiraatil qur'ani Rasul adibu auladakum didik wajib kabeh anak anjeun pelajaran anak-anak anjeun didik supaya naon ala hubbi salasi khisolin supaya cinta karena tilu perkara ajak anak urang teh supaya resebeun cinta karena tilu perkara supaya bogogeun karena tilu perkara
Hiji ala hubbi nabikum supaya cinta kana nabi. Ciri cinta jalma kana nabina di mana aya maulidan rame-rame maulidan alhamdulillah. Karena jalma lamun maulidan cinta kana maulidan bakal dibalas ku Rasul. Rasul man ahabbani kana ma'i jannah. Sajalma cinta ka aing cik Rasul kalau nanti bakal bareng jeung aing di surga Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbah. Pujeun para sadaya hiduplah model kieu salat tugas salukan bisi kurang ilmuna kitu di samping urang menang sareka guru-guruan nuju jeung nunggu sapata Rasulullah mematak lobakeun sholawat di mana mudan cuan teu muludan insya gitu para sadaya ala hubbi nabikum supaya cinta ka nabi. Nah kita nu kadua walihi kudu cinta kana keluarga Kanjeng Rasul. Anu katilu ala hubbi qiraatil Quran supaya cinta kana maca Quran. Mudah-mudahan sadaya urang sing jadi ahli Quran amin. Termasuk anak-anak orang mudah-mudahan sing jadi ahli Quran amin. Lumantak lamun urang hayang anak sing jadi ahli Quran begitu boros kayu ketika ditahnikah atau ketika pas 40 poin ada sokodang para santri, para kiai, para kesepuhan angsekeun ka anak urang minta barokah doa ti para sesepuh kitu teh doakeun doana ke Allahumma faqihni fidin Allahumma faqihni fidin wa alimhu Qur'ana wa ta'wilu wa ta'alimu Allahumma faqihni fidin wa alimhu minal Qur'an wa ta'wilu anil Qur'an Allahumma faqihni fidin faqihkeun pahamkeun anak kula di agama gitu. Allahumma faqihni fidin wa alimhu minal Quran wa ta'wilhu minal Quran supaya bisa takwil dina Quran supaya bisa maca Quran nakwil Quran jadi ahli Quran alhamdulillah. Saudara-saudara ka guru-guru urang para sadaya lamun jalma geus pake kana agama takwil kana Quran jadi ahli dina Quran bagian ge kabina-bina alhamdulillah. Urang cita kana Quran cita teh cita kana Quran cita teh Quran ma'al muta'abad bitilawati. Jangankan yang membaca, yang mendengarkan Qurannya menang ganjaran alhamdulillah. Maca menang ganjaran, ngadengikeun menang ganjaran. Ya, lamun bener-bener cinta kana Quran, simpulkeun maca Quran, ngeun moal dianggeuskeun panglanjutkeun kayaknya mufakat teu. Siap teu. Siap teu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Teruskan dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Terus pancita kana Quran molotov maka semua teh nyolopai gitu. Terus ada macam lawan pancita kana Quran insya sekali deui. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Terus ayo culah sini urang panggilan wa may yaf'al dzalika fa ulaika hum
tunfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Terus ke Allah karim jangan cintakan Quran, mudah-mudahan jadi anak Quran, amin. Sekali deh lamun bener cintakan Quran kudu bisa lamun bisa meujeuh. Siap. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Bisa apa karena Quran pengaruh cinta Quran alhamdulillah. Sekali Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Terus culang cukuplah itu. Mudah-mudahan yang manfaat, amin. Mudah-mudahan ya Allah urang sahayu pada khususna umumna urang sadaya hadir mudah barakah maulid Nabi, mudah-mudahan kami sadaya dijadikan ahli Quran, amin. Anak kami dijadikan ahli Quran, amin. Mudah-mudahan karena maulid Nabi kami sadaya hadirkan sakabeh tujuan si syukur ketimamu kan rezeki kami, dimanfaatkan ilmu kami, dibarakahkan ilmu kami, diselamatkan kami di dunia dan di akhirat karena maulid Nabi, amin ya Allah ya Rabbal. Cekap itu kelakuan juga tiap mudah-mudahan manfaatnya ada Allah ya ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.